sabab lamun teu aya Kanjeng Nabi moal aya ieu dunya. Eta kumulia mulyana Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ojo. Amalan anu pangbari-barina nyaeta shalawat ojo. Ala amalan anu panggampang-gampangna nyaeta shalawat. Sabab ari misalkeun sedekah kudu ikhlas. Ari misalkeun wiridan kudu ikhlas. Tapi lamun sholawat erek ikhlas seikhlas, erek hayang kepuji, erek dia tetap diganjar ku Allah. Etaku mulia mulyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kasukan panggoblok-goblok na jelma, urang kasukan panggoblok-goblok na makhluk. Lamun urang tercinta ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya onta anu teu sempurna akalna eta mahabbah ceurik, mahabbah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Tangkal korma anu teu boga akal eta cinta ceurik ka Kanjeng Nabi Muhammad, kusabab eta ciri mahabbah maddana ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata mahabbah teh kudu, cinta teh kudu ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh urang dina unggal pe urang-urang neudeun hiji waktu, misalna sapoe atuh tos-tos duhur urang ngisahkeun waktu maca shalawat sabalik dua balik tiama, rek shalawatan halu monggo, rek shalawatan abina pondok we sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta jadi misalkan urang sewaktu bisi urang disebutkeun jalma anu karet sabab Rasulullah dina kitab Tanbihul Qaul ceritakeun, man nasiya salata alayya faqad akhta'a tariqal jannah. Sajalma anu poho maca shalawat ka kaula, maka eta jalma bakal poho jalan ka surga. Na'udzu billahi min. Jadi jalma anu poho shalawat ka Kanjeng Nabi bakal poho jalan ka surga. Aduh alhamdulillah, non bae pangorbanan urang, ima hartana, ima tenagana, duitna biasna teh, ima emotanana, ieu sing jadi ciri, ieu sing jadi cikal lantaran urang cinta ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu perayaan maulid ieu sing janten urang menang riduna Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ojo lamun makhluk menang riduna Allah, neraka ge jadi tiris. Coba orang tafakur ke malaikat jabania anu sok ngebugan jelma di neraka, anu sok misaan jelma di neraka, eta neraka panas kunaon manina teu panas sabab aya dina ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Aduh sing kuring sanes biasa ya mah hitung-hitung radio butut bae rek didenge hek moal hek sabodo pokoknya mah. Sabab embung kaasupkeun jalma anu dicerioskeun ku Kanjeng Nabi. Saat waktos Kanjeng Nabi diisrakeun, Kanjeng Nabi ningali jalma anu letahna diteuteukeun ku munting tina api. Ditanya ku Kanjeng Nabi, eta gorombolan jalma teh kunaon mani asupkeun neraka? Kunaon eta leta tina diguntingan? Jawab eta gorombolan jalma teh, kaula nitah ka saya ka jalma tapi kaula teu ngalakukeunana. Kaula ngalarang kana pemungkaran tapi kaula ngalakukeunana. Mata eta jalma diteuteuk ka netahna. Mata aya kiai nya lios dina panglobana di neraka teh tukang dakwah. Mata abdi mah mung jadi tukang dakwah.
Sekian Isim Abdi, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.